Ulah rek aral subaha, najan hirup aya dina kaayaan tunggara, heureut pakeun usat bahan, lieuk euweuh ragat teu aya. Anu temahna mineng nyerucutkeun cimata lantaran kaayaan teu paku jeung nu lian. Sanajan aya ngariung mineng dikapilainkeun lantaran teu papak tara diaku. Lamun nyarita tara aya nu ngabandungan najan sakumaha jujurna. Keun kasep. Da pangeran mah uninga. Najan batur alim nguningakeun. Pangeran mah marengan najan batur alim marengan. Ulah riwang tong salempang kasep. Sanajan batur. Ah, berat ah. Heeh. Ah, berat ah. Tapi teu berat beban kahirupan urang. Ah, berat kumaha kahirupan urang. Heeh, berat loba kabingung. Matak hirup kudu loba sabar. Hayu ah urang dahar heula. Ayu atuh ah urang dahar teh nah. Dan coba ah cenah eta mah. Aku mah mah teu gaduhan sangu. Sabar wae urang ka kebon ka kebon neangan sampeu. Ulah rek aral subaha, najan hirup aya dina kaayaan tunggara, heureut pakeun usat bahan, lieuk euweuh ragat teu aya. Anu temahna mineng nyerucutkeun cimata lantaran kaayaan teu paku jeung nu lian. Sanajan aya ngariung mineng dikapilainkeun lantaran teu papak tara diaku. Lamun nyarita tara aya nu ngabandung. Iya sampeu teh barudak kieu. Atuh ah urang ala keur lapar. Alah, kopi bisa kaburu aya nu bogana. Sok atuh ah, sok. Alah, euy, udah. Mana? Kamu kemana itu? Teu bisa urang. Ya tuh. Alah, ieu sora aya nu bogana hayu urang lompat. Hayu urang lompat. Gabut ya euy ah euweuh aktivitas. Hayu urang lah sampeu. Urang beuleum. Hayu ah urang ti nu nini urang ngalana hayu. Yuk ah, yuk. Ayo ka mana? Oh iya di dieu. Wah, oh, sampeu we euy ya. Ah aing euy. Tuh, yuk ieu teh nu maok teh. Heueuh bari diantep-antep sampeuna. Iya ya panyesana, diantep-antep ah urang opi we ku sorangan. Heuh, hayu urang intip ieu aya tapakna. Heeh, hayu ah. Sugan we kapanggih. Sugan kapanggih. Alah kieu. Ih, sabar ya. Kamana tuh? Aing. Maha. Kamana? Ieu ieu pangkalan beak kieu. Kamana kan ah ieu. Jadi iya euy anu maok sampeu anu nini dewek teh. Kita saha ngala? Lapar. Eh, kita saha ngala? Da lapar atuh urang teh lapar pisan. Lapar atuh. Kurang Heuh, asal entong sekali-sekali deui juk balik. Hampura we nya. Maha tuh si keren teh jeung si Asep teh da karunya. Heeh ah bari bae we tong meuleum sampu hayu ah balik. Hayu atuh. Dikit. Naon itu ngarabring? Heeh ah direwas. Naon maneh? Goblok keur cicing ieu. Pasti maneh oge nya dek ngabangsat sampeu. Henteu. Keur naon atuh? Keur ulin jeung saha? Ieu. Oh, si tuyul. Mimpi naon nyi bisa peuting urang kapanggih bangsat sampeu. Aduh, jadi era ayeuna mah. Kumaha? Teuing. Alah. Heeh, urang teh poho ieu dek ketemuan jeung awewe. Ayo atuh urang ngilu. Ayo. Mananya si Reni teh janjian teh eueuh wae. Sil hampura telat. Teh perlu heula. Nya wios. Nya wios. Inikah surga cinta yang banyak orang pertanyakan, atau hanya mimpi yang tiada pernah berakhir jua. Ayo atuh mekena jeung si mama jeung si bapak ayo atuh. Nah, iki heula.